tuh. Namanya saya kan Devi. Hah? Gede di mana? Gede di pinggir. Gede di pinggir jalan Solokan. Hah? Solokan. Lucu naon dia? Hah? Lucu naon dia? Lucu miliarian kala. Kala naon? Kala merah. Cuma kala merah. Anu tiga orang kadut. Kadutna ya? Kadutna 7 miliarian gila di rongsokan. Di rongsokan. Terus kumaha? Nyamun aya kalan diasupkeun kana kadut jadina kaladut. Kaladut. Eta aya piriwit. Ieu mah kanggo ieu. Ngajaga peraturan lalu lintas. Oh, itu. Terus aku dengan ini peraturan lalu lintas pilih nala labda, pilih ada salah jalan, hantu nila. Kuti lama burung teleng? Kuti lama lebih sampean, kayak tak kunti lah, harus menyendol remingan, harus menyendol remingan. Borontok. Borontok mah iya len, borontok cari gitu kan. Nah, harun. Eta mah borondong. Oh, borondong. Ya. Borondong teh geuna anu ABG teh alit. Eta mah ABG mah aran borondong. Terus anak buah ganteng ABG. Gitu. Terus ganteng salahnya. Biasa. Dicek ya.